Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patepang desa simkuring. Sampurasun. Dina danget ieu simkuring bade ngajaran hidup tentang pancakaki. Pancakaki hidupnya. Di dia hidup terang teu anu dimaksud pancakaki. Ubah terang nya kukuring bade dijelaskeun. Pancakaki teh nyaeta hiji sistem anu ngagambarkeun hubungan kulawarga. Di dieu biasana urang Sunda mah sok diteangan pancakaki teh sapertos kumaha hubungan keluarga teh. Di dieu ya urang Sunda mah ieu biasana boga kabiasaan pikeun neangan hubungan kakeluargaan jeung jalma anu kakara dipikawanoh atanapi jalma anu kakara dikenal ngaliwatan pancakaki. Ai pancakaki teh teh sistemnya hidupnya kayak ku simkuring bae dijelaskeun pancakaki sapertos kumaha. Sapertos kitu. Lamun eueuh hubungan keluarga masih diteangan keneh biasana ada orang Sunda mah. Misalnya lantaran aya kenalan anu kungsi babarengan di sekolah atau di tempat gawe. Terus dina adat istiadat orang Sunda biasanya ya pancakaki teh mibanda dua harti. Anu kahiji teh pernahna jelma ka jalma deui anu kaasup baraya. Naon maksud kos itu jadi kieu upamana bae kumaha pancakakina si dadan kasiwaru naha kaasup indung bapa nini aki paman bibi anak incu buyut alos suanja jeung sajabana. Sapertos kitu janten engke panginten hidup teh kan gaduh saderek. Saderek atuh saumuran sareng hidup. Tadi dia teh hidup teh nyebut ka saderek teh naon ye mamang adi wa alot tasa kumahalah sapertos kitu. Upami lebih jelasna hidup engke taroskeun ka sepuh hidup sapertos kumaha sisipatannya. Anu kadua teh mapai perenahna kabarayaan. Anu kadua di dieu simkuring bade digambarkeun dina hiji bagan nya supados hidup lebih ngartos gitu. Upami nu kahiji mah eta mah biasana sisipatan yang hidupnya biasana hidup ka adikna bapa atau raina ibu rakana bapa karakana ibu nyebatna sapertos kumaha. Terus jadi di tiangan we misalna aya tante hubungan keluarga sapertos kitu. Ayeuna simkuring bade ngadamel hiji bagan yang hidupnya. Hidup ya di dia aya sabaraha hiji pancakaki itu nembe anu ti indung kaluhur bae ti indung atanapi bapa kaluhur. Nyata indung bapa eta pasti boga kolot keneh atanapi gaduh sepuh nyelira. Ibu sareng rama hidup atanapi ibu rama atanapi indung bapa ayah bunda pasti mempunyai orang tua upami bahasa Indonesia nama seperti itu. Di mana orang tuanya itu pasti punya orang tua lagi. Kita hidupnya kita hidup. Hidup nyebut kasaluran hidup itu kan indung bapa atanapi ayah bunda. Indung bapa hidup nyarios ka ibu ramana deui itu namina teh indung bapa keneh. Tapi upami hidup nyarios ka indungna atanapi ka sepuhna sepuh hidup ka dieu ta upami hidup nyariosna ka dieu itu disebutan teh nini aki atau kakek nenek. Jadi hidup nyarios ka indung bapana hidup, indung bapana indungna hidup seperti gitulah. Eta nyebutna nini aki. Terus upami aki ninina gaduh keneh sepuh atanapi orang tua namina buyut. Jadi hidup nyarios nate ka dieu buyut. Gitu. Upami buyutna gaduh keneh sepuh namina bao. Jadi hidup teh ka dieu namina bao. Sapertos kitunya hidupnya. Baona gaduh keneh sepuh. Namina janggawereng. Berarti hidup teh kaluhur deui. Namana janggawereng.
jangga orang gaduh sepuh deui namina udeg-udeg hidupnya. Jadi hidup teh ka dieu teh namina teh udeg-udeg gaduh sepuh deui namina kait siwur gaduh deui namanya karuhun. Nah di dieu teh sabra jadi sabra 8. Nah berarti hidup ka sepuh itu berarti turun per kahiji. Hidup kanini aki itu kaduana. Katilu ieu katilu 4, 5, 6, 7, 8 seterusnya. Nah tapi zaman ayeuna mah moal aya nu sampai karuhun kabuyut ge tos jarang. Biasana tos sampaling ieu paling remen oge sampai ka buyut bae. Nah sampai ka dieu biasana. Jadi hidup teh gaduh buyut keneh alhamdulillah gitu. Tapi upami hidup gaduh buyut nah gaduh keneh sepuh nah namina bau sapertos kitu hidupnya. Nah jamaena paling ge sampai nini oge. Nah berarti hidup teh ka ibu ka kakek nenek punya orang tua namanya buyut punya orang tua namanya bau punya orang tua namanya jangga urang udeg-udegan ket siwur jeung karuhun eta teh anu ti hidup kaluhur sapertos kitunya. Jadi kanu sakoloteun lah sapertos kitu. Nah ayeuna aya anu ti indung bapa kahandap deui ku simkuring bade ditulis di bagan nu sapalihna nya. Oke. Tah hidup di dieu hapunten ya bilih tulisanna kirang ngartos nya hidupnya jadi teh rada esi oge. Jadi sapertos kieu hidup tah. Hidup indung bapa teh kan taina di dieu nya. Kumaha gitu cekap jadi ku simkuring dipindahkan di ka dieu indung bapa gitu nya. Indung bapa hidup, ibu ramah hidup pasti gaduh rai atanapi lanceuk. Rai teh adi atau lanceuk. Lanceuk teh kakak. Nah, hidup berarti kuringnya di dia. Kuring atanapi hidup nyarios ka adina. Ibu atanapi ramah hidup nyata bibi atanapi emang atawa mamang. Nah, tapi hidup nyarios ka rakakna atau kakaknya ibu bapak hidup nyata nyebatna teh ua istri sareng ua pameget. Da ua istri ua pameget. Nah, terus kieu deui kasusna. Bibi atanapi emang hidup gaduh budak. Nah, berarti anak bibi jeung anak emang gitu kan. Hidup nyariosna teh ka anak bibi sareng anak emang teh nyariosna teh kapi adi. Nah, tapi upami uah hidup atanapi raka na sepuh hidup gaduh putra atanapi putri anu saumuran atanapi putra atanapi putri disebut nanti kapi lanceuk sapertos gitunya hidupnya. Jadi hidup itu ka anak adikna ibu rama disebutnya kapi adi. Tapi lamun hidup nyebut ka anakna ua atanapi ke kakak ibu atau ayah gitunya ke anaknya kakak dari orang tua hidup sepuh hidup itu nama disebatna kapi lanceuk sapertos gitu nya rada liarnya. Nah engke hidup teh atanapi kuring di dieu. Nah, nikah teh pasti gaduh anak. Nah, anak teh ta disebutna anak. Anes teh anakna teh nikah gaduh budak ta tapi disebutna teh hidup ka anakna anak hidup namanya teh incu ka dieu teh ka dieu anak hidup ka dieu teh anak. Nah lamun hidup ka dieu namina incu. Incu hidup gaduh putra deh gaduh anak deh ta. Jadi hidupnya harus teh buyut. Atanapi buyut ka hidup teh itu nah. Itu ge same buyut gaduh putra deh nah disebutna bao. Tah sapertos kitu. Nah bao gaduh anak deui namina teh udeg-udeg. Nah namina sanes udeg-udeg tapi jangga urang. Nah sapertos kieu deui geus bao jangga urang udeg-udeg kait siwur karuhun jeung sajabana. Karuhun mah teh rugi tah. Nah panginten kitu bae nya hidupnya anu tiasa ku simkuring jelaskeun. Hapunten ya serta acana bilih hidup kirang ngartos gitu.
Nah, ayeuna ieu aya tugas kanggo hidup ngeunaan panca kaki. Nyaeta tugasna sapertos kieu. Nah, tugasna teh nyaeta damel panca kaki ke kulawargi hidup. Jadi misalkan ieu teh sepuh Ibu Rama hidup namina saha gitu kan ya. Ibu Rama pastina teh gaduh rai atau napi gaduh adi misalkan tulis saha misalkan adina aya 2 misalkan tulis 2. Nah, jadi 2 misalkan kahiji inu kadua. Nah, anu kahiji nikah gaduh putra deui ieu saha jeung saha. Ieu hidup misalnya si A ieu si B. Nah, terus teh Ibu Rama teh gaduh lanceuk deui saha namina terus teh gaduh putra saha sapertos kitu. Misalkan Ibu Rama teh gaduh aki nini saha namina di dieu. Ah, sapertos kitunya hidupnya ngartosnya hidupnya. Nah, upami hidup tacan ngartos hidup tiasa bika deui ti awal di videona supaya hidup tambah ngartos atau napi hidup ataros kasepuh hidup. Nah, sapertos kitu hidupnya. Painten anu kitu bae Gusti mun tiasa dugikeun hapunten bilih seueur kakirangan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.